Mikir atuh sia mamanya HP na. Aya main na HP naon? Apaan sian ini tanah kunyuk aing ngadekeun HP? Atuh sia meni nurut bae goblok. Apaan aing panik? Duitna di mana? Anu dan anu aing. Ceh si kunyuk sia belengep gitu. Ih. Terus saya ngadekeun kerusaha kan maneh apa nu sakit digadekeun kunyuk. Wah, kumaha? Wong, pan aing bejana isuk sia mah bayarna genan. Aduh aing lain kumaha aing butuh pisan euy aing kumaha ieu teh duh pirah ku wong pisan wong duh atuh boga-boga naon atuh barang naon atuh wong lah. Pirah ku aing mah boga barang hiji-hiji geuna ge panitia. Aing atuh da eta mah keur pamajikan sia pirah ku ka aingkeun. Sia mah aing teu boga duit naon HP naon lah. Muran aing pirah ku ngurus embet di buruhan. Da can waktuna atuh teh empena ge can dijual. Ya aing pamajikan. Si cabul bobodo. Ya ulah aman aing kudu neangan duit. Kabur aing. Cenah sing jeung mbe. Pugu aing kecil neangan maneh ngahaja aing aya perlu ka maneh. Eta ku aing dicabul. Golerkeun ku aing jeung mbe. Oh ya, mau dipacak mbena. Sabodo teuing meureun reuno coba dipacak mah. Jong ta euy embe geus diparaban mah ku aing. Kana jakalna embe batur ya teh. Aing rese sagala aja manehna mah euy. Usaha zaman ayeuna esena kabina-bina. Deudeuh yang bijil kene. Oh. Ini coba ka mana nya biasa sakaya ulin ka dieu kunyuk teh. Sugan aya jalan mana euy? Kada ngomong mah aya di kanang embe ieu teh. Duh. Deudeuh heula lah sakedeung lah. Duh, wong dikutu kupret. Duh aing ieu aduh tagiheun euy. Aing geus teu pisan duit aduh. Wayahna aya eueuh. Apal aing geuna boga utang teh aing boga duit eta mah. Atuh wayahna euy aing kosong pisan aing nu marere pisan ka aing euy. Aduh. Aing kumaha ieu euy aduh. Nama aing ge apal boga utang aing mah teu boga duit teh mah. Keur usaha aduh. Nah atuh. Aing ge aing rieur aing mere-mere pisan ka aing aduh. Ieu mah mbe batur sia teh kunyuk. Nu bener cenah cek babaturan sorangan ieu sorangan. Aing mah mangingukeun hungkul eta mah balaga wae ka baturan rada jiga. Perak acan. Wah aing sing nyana ge ya. Aing euy. Di mana aing ek lebaran ieu baju anak aing can meuli-meulikeun geura. Aduh emang baju aing ge aing can meuli selempak-selempak acan teh marolong mah aing mah 3 komo. Tukangna 2 reupna hiji anjing snarolo bagugenan. Kumaha mun isukan ayam wae ya? Geus isukan bae aing mayarna lah. Atunya wayahna heuh. Keisukan. Atuh. Anjing teh kupret nagih deh aing apal teh boga duit aing teh. Ieu si Ciki coba ka mana deh diajak ke bisnis teh anjing. Datang goblok dah. Anjing datang kene wae aing meni geus kesel nungguan kana embe geus bariuk ieu. Banget. Eta aing sia goblok. Yo. Naon? Eta si kutu kupret tadi geus nagih ka aing. Nasaha deui eta si si cabul. Oh si cabul. Kan saya apal meureun saya teh masuk kudu keukeuh. Balik tunggurna anjing. Hah? Tong pasiana mayar hantu teu giran teu keninjeun mah. Mangga teh. Bantuan aing kudu kumaha ya punyuk lain kalau kekituanan ali we teh sugana teu berfungsi ieu monyet. Lah ngarunya tolong mah ka aing. Iya aing kudu kumaha ieu. Aing geus lieur cenah mah ieu ku aing teh janjian isuk si kunyukna teh. Iya. Ai eta bagi sanakan, lamun misalkan bagi sanakan jual embena. Ya mah koplok kunyuk pan apa di tembe batur aing pira ge mangaritkeun sia. Tong ngajual anak mah hiji naon ieu. Goblok emang teu dihitung. Emang sia rondoy lain pamajikan. Boga HP lain. Aya HP mah naon? Gadekeun we atuh. Kunyuk sia teu digadekeun kumaha aing. Teu boga deui aing hiji-hijina. Daripada si aya di kekasan utang mayar hutang. Sok. Aya aing ge HP mah kunyuk. Anu kumaha? Ku aing mun dipaenkeun ke bisi ele anjing hanas ku aing digadekeun. Ya, tenang masalah menang jeung teu nama da aing penting heuh. Ngimpi aing teh, ngimpi menang lauk, geus pasti bakalan menang eta mah. Jadi sok ayeuna sorangan tah HP nu maneh gadekeun, tah ke main tinu aing. Oh.
siang ngimpi menang lauk. Ya dong. Lauk jair apa kancra sih? Kancra atuh coba berem rimoronya we. Ing, berarti ya kesempatan kutu kupret. Heeh yo. Tapi mawa aing mah. Jang main kuota banyak. Aing aya HP mah, berarti aing main di usianya kunyuk. Tadi ngadekeun. Usia tuh ayeuna indit pangagadekeun da aing mah ieu bari nungguan embe. Sia we nu indit. Celak nanya aing ngadekeun. Si kancil loba duit nama si kunyuk. Aing teh kasih etakeun. Aing si eta mah loba duit kumaha kunyuk. Teu payu ka awewe si mah jadi jahat mau jahat duit. Paninya. Aing mah apal ieu lai boy. Kenapa nanti Oke ulah atuh cenah mun soal batan naon ieu. Tong lila. Ngadekeun sabaraha? Gede-gede. 1 juta. Heuh 1 juta we. Aing nungguan di dieu. Heuh aing teh kancil heuh. Heuh tong lila. Moal lah. Tungguan heuh. Heeh. Ade embe ulah dewe. Goblok siang aing ngewe embe najis teuing anjing. Ya, udah ngadekeun ku aing si kancil. Jangan mana kemana ya? Apa di balong? Ya. Dikira. Je. Mah, Oh, gadak di balong. aing teh pandi keur mijahkeun lauk ieu. Dah, Lumayan, jangan mah gede-gede. Aya laeun ke lebaran. Nah. Kalau lebaran teh. Ya, Mah, aing kan buka HP ya. heeh, terus Aing teh butuh duit. Gadekeun ku aing. keun Nah, teu gede ieu gadekeun age. baraha 1 juta lah. juta. Oh, aya tapi Aya. 1 juta mah dina dana erek. Mana mau HP teh? Satu kieu ya. Mana aya nomor dana nu aing? Oh, nu WA lin. Heeh. Heeh, aya. Oke. Transfer ke dana nu aing heeh. Heeh, siap. Aing ieu ditunggu saya kiraha. Ulah lila teuing. Ah, isuk sore meureun. Oke, heeh. Heeh, atuh. Nah, Seriusnya? Serius, Ulah ge. gila duitna euy. Yang lebaran pan. Heeh, Kedi tenang, ku si Jiwong dan mayarna. Heeh, atuh. Heeh. Ai bener mah. Benar ke? Nagina ka si Jiwong bae. Heeh. Heeh. Heeh, siap. Ge transfernya. Heeh. Aing si Jiwong heeh. Oke. Heeh, ja. Beda di imah deui. Wah, yang kirimkeun heula bisi butuhkeun harunya. Nah, masuk weh. Kayak mana ya? Anjing si kunyuk Yosep lila-lila teuing, don madang itu si kunyuk mah nya. Lelet si eta mah. Kira beungharna tuh kitu mah. Bagong aing mah geus kesel jeung biuk embe deui. Yang punyuk. Iya, salabatan pejabat anjing mun kesel aing. Panungguan ieu pending. Aya sekadina. Aya. Kumaha cenah? Heeh, ke bayar cenah. Kade ulat-ulat isuk sore kudu saya duitna. Gampang panek menang ieu monyet ah cenah. Minta 1 juta aing tadi. Teu dipotong. Hantu. Ku aing mun ngarentenirkeun saya kuclukeun ku aing Hantu balong. dipotong. Cuy compainkeun kuat. Terus nah itu mana? Hah? Mana? Situs Ababil anjing apa aja. Hantu. Anjing sarua teh apa? Cek nu anyar nu geus baheula teh hobal. Anyar we tuh ngajaran. Situs naon euy? Selempak band. Heeh. Selempak slot tuh. Heeh. Aya geura anjing selempak slot. Aya teh anjing. Daftarkeun ku sia. Saya di sana dia ID nu aing tuh. Sia we aing keur apes pan ya bayareun pan sia nu ngimpina ge kunyuk. Geus can sih mun lila tinggal batang daftarkeun honorer goblok. Apa tamu langsung diasupkeun ku aing duitna. Kabeh. Heeh. Heuh kabehkeun we da aing keur saom. Sok atuh. Tah ieu. Sia nu mencetana pan sia nu ngimpina ge menang kancra menang nilem sia teh menang jair. Kancra. Berenyit kunyuk. Kuat aing keur ada emosi ya. Dina naon dia? Heuh pan tadi selempak band selempak slot sia teh. Mainna. Inces nu cenah kitu eta. Bosan aing si kakek mah. Tah, sok balikeun. 200.000 malina ge. Metere beungharna cenah tuh di met-met Tah, sok dulukeun. Tah. Ih, Atuh inces anjing butut. nah,
Ayo datang nolong ki geuning. Ganti montong dina incas geus butut anjing opening geus 200 eta menang 5.000. Mana men serangan tuh dah mentawe gede. Aing mah kabayang kene beungeut si cabul. Besok bakal nagih. Iya kan. Kancil di nagih saya kumaha. Kakek. Si kakek teh sakali ajaran 200.000 deui. Gede tadi ge ngeplos kaitan 5.000. Satu sok taekeun 300 ya mah. Mah tuh beki leungit. Ya atuh sing luas aya judi teh geura. Nah, kok 300.000 tah. Anjing 200. Bagus kajeuna. Tah. Deu kalina tah. Gede atuh. Kalina hungkul. Anjing teh. Eta teu bitu. Itu bitu ngeplos deui bae geuning. Ya kumaha geus kieu? Ya kan gope deui kana naonkeun. Mahyong bet 10.000 atau 12.500 asana mah euy. Nyawa dina ieu dina situs Lempak Slot. Sok ajaran ke mana ya? Tah ieu lain. Tah tah mahyong tah eta. Betna sok taekeun. Tah 12.500 tah kunyuk. Ieu. Geus kajeun sok rolkeun. Spin turbo. Sakali menang tret tuh. Aduh anjing norolong. Tah dulu norolong. Anjing. Goblok. Sia cek aing ge tuh beak we duitna. Kumaha geus kieu monyet? Sia cek aing ge. Aduh coba hujan deui euy. Langit ge mendung tuh. Ada mana cek aing ge. Cuma gara-gara sia. Sia. Geus kieu we ayeuna mah. Kunyuk. Geus we HP sia gadekeun bae modal. Kasih kancil pan aman si eta mah. Gadekeun sabarang euy? Juta. Ya kudu saimbang sih mah. Nah, malikeun duit 1 juta mah nya ngadepon dengan 50.000 goblok. Ujuk. Kasih kancil ka mana euy? Tadi siapa panggil di mana kunyuk? Balong tadi kayak ini belum aing saya kancil lah hilik dah. Ya ampun dah siang mimpi menang lauk. Nahaun kunyuk teh berenyit mun sia mah. Belum mimpi modal mah heueuh we ah. Ya, tah. Ayo mana ka mana? Rusuh ka hareup we. Ya. Naon deuk gadekeun heuh, ieu HP aing ieu mah nya. Ieu mah gadekeun HP nu aing 1 juta. Ke transfer kana dana nu aing heuh, aing di teula 1 juta heuh. Transfer kana dana nu aing nya. Kumaha? Heuh eta gadekeun duit. Si Yosepna camat teh lieur apa kumaha nya? Apana teh digadekeun mana di dia aing ngirimkeun urang kumaha ya? Dah, sekarang mati lah. Kunyuk lilelat deui datang. Halo, Cair. Cair dong. Si kacil mah halus ya. Loba duitna. Cair teh. Yuk gadekeun cair teh HP nu aing sabaraha? 1 juta. Transferkeun kana mana? Nomor dana nu aing atuh cek aing teh. Si eta ka mana ka hareup berarti nya. Rusuh cenah ka hareup. Rusuh dikeun ge. Geus hasilnya? Hasil. 1 juta. 1 juta. Geus jang paenkeun aya nama kunyuk. Eta tadi diasupkeun kana dana nu maneh lain. Heuh sok buat main wet. Heuh nya. Sia mah koplok geuning. Mikir atuh sia mah nya HP-na. Ayeuna main na HP naon? Apaan sia nu ditana kunyuk aing ngadekeun HP? Atuh sia meni nurut bae goblok. Apaan aing panik? Duitna di mana? Anu dana nu aing. Ceh si kunyuk sia belengep kitu. Ih. Terus saya ngadekeun ka saha? Ka nu maneh apa nu sia ge digadekeun kunyuk? Terus kumaha ayeuna? Main dina naon anya? Ih, aku mah aing mah lieur sia mah. Gering. Kumaha? Nyanyao. Aduh, anjing tuh cek aing genan. Ku aing di bejaan teh isuk. Mana anu teh isuk teh? Dulu tuh si cabul datang deui monyet. Aduh, teh si cabul mah urusan mana? Cina urusan aing panjang sia judina ge goblok. Kapan sia nu nginjem lah ka si cabul malin aing? Aing mah tahu siapa tanggung jawab. Tanggung jawab. Ieu kumaha ieu? Oh, eta maneh nu kumaha cenah urusan si cabul? Si Diong aya euy duit kira-kira. Pihakku teu boga pisan mah nya euy. Juang dulu wae aing lah ka ditu. Ka kanang embe deui lah. Wong, nak kena naon euy, saricing wae anjir. Ngopi-ngopi atuh euy. Puasa apa? Wong, cabul aing euy. Buat kumaha? Wong, pan aing bejana isuk sia mah mayarna genan. Aduh, aing lain kumaha aing butuh pisan euy. Aing kumaha ieu teh duh. Pira ku wong eueuh pisan wong. Duh, atuh boga-boga naon atuh barang naon atuh wong lah. Pira aku aing mah boga barang hiji-hiji geuna ge panitia. Aing atuh da eta mah keur pamajikan sia, pira ku ka aingkeun. Sia mah aing teu boga duit naon, HP naon lah. Mudahan aing pira ku ngurus embe teh di buruhan. Heuh da can waktuna atuh sia teh empena ge can dijual. Ya aing pamajikan aing meureun ngadat teh dibere duit pisan lah meureun aduh. Di aing kumaha? Sia pamajikan aing ngadat teh di Paraban. Aing nu ngarinjem teh anjing.
Liurkeun. Buah. Naon? Ka dieu geura. Naon? Saya ke mana? Yo. Atuh mana bari bantuan aing nangan duit teh? Heeh. Heuji. Aing ka ditu nya Sia ka manana dengan duit. Para aing nangan. Asal alhamdulillah sia kehet. Heeh, moal. Aing da butuh pisan ieu wayahna pamajikan aing. Aing adat ke balik aing. Nya. Heeh. Ulah ilah. Cicing sama ulah indit eta Jiwong sama pakai jaminan keun we si Yosef nu indit mah. Atuh meureun indit kabeh mah aing jeung saha di dia pelonga-pelonga anjir. Pira ku aing ngobrol jeung embe da embe mamulisan ngomong. Atuh sia teh cabul tenang aing pan di dieu. Ngan ieu ka dieu. Naon? Mun bisa mah kieu ca aing mah si Yosef teh keur nangan duitnya kieu. Heeh. Si Ciki coba teh aing amun si Yosef teh hasil berarti kan maneh nyamos balik cen. Bener teh cabul? Pindah heueuh aya ka dina mah. Hah, itu wae aing arek kasih kancil. Heeh. Aing pinjem duit ek mayar ka maneh. Maneh mah dagoan we di dieu. Heuh. Tapi sia ulah lila engke aing. Wow. Di dagoan di dieu sorangan teh kadarieu deui kumaha tuh? Teu ka dieu kumaha ira atuh aing ngabohong aya henteu mah. Heuh atuh jung aing mah. Sorangan cicing di dieu. Heeh, ku aing dagoan sia. Aing Ya dibere mantap lah. waktu setengah menit we. Setengah menit ku nyukian aku mah aing salebatan jin yang iblisnya mah. Pan ambeh teh ada orang kesel di dia sorangan mah. Ya tuh ajak-ajak eta teh ngobrol embe kadek ieu udah dipacak. Ya, cabul. Sia dagoan di dieu lah. Heeh, atuh ulah lihat jungnya. Heeh. Si cabul bobodo. Ya ulah aman aing kudu nangan duit. Kabur aing. Cenah sing jeung embe. Eta ku aing dicabul. Golerkeun ku aing jeung embe. Ya, moal dipacak mbena. Sabodo teuing meureun coba dipacak mah. Kan aing melang. Nah, Banget kan bisa juga si cabul. Enak aja. Ya. Ini coba mana? Aing mah cuma ngaropi wae yep, aing mah. ka warung Wantur ya. Yep. Yep, wes. Euy. Aing kumaha ya mikiran HP-nya. HP teh katebus Mumpun teu kerjaan si kunyuk Yosep Aing kudu manggihan si kancil ya mah. Kumaha carana HP eta bisa di aing. Trik jahat mainkan. Ciki coba error. Iya, kebenaran kancil. Iya kumaha? Sorangannya kemana kak? Pugu aing kecil neangan maneh ngahaja aing aya perlu ka maneh. Beun aya perlu kumaha kak? Kieu yo. Kumaha? Cil, aing kamari si kutu kupret si Yosef si Ciki coba ka maneh ngagadekeun HP aing teu. Ngagadekeun 1 juta. 1 juta. Heeh. Tah. Pan terus si kutu kupret teh ngagadekeun deui HP lain. Hiji deui. Jadi 2 kabehna Jadi 2 nya. 2. Tah si duitna teh pan aya dina dana nu si kutu kupretna. Heeh, kamari teh da cenah ngagadekeun deui HP cenah. Tapi aya HP-na teh di dieu aing teh ngirimkeun kana dana. Nah kumaha? Tah. Aing teh dititah ku si kutu kupret. Heeh. Erek mau heula HP nu aingna. Anu Nu aing nu digadekeun ku si kutu kupret tah duit pamayana kan 1 juta aing nginjem. heeh. Geus tong bunga-bungaan da kakarage ayeuna sapoe ge acan. Geug. Tah eta duit anu 1 juta jang maneh? Anu dina HP si Ciki coba. Anu HP aing mah kadieukeun. Ku aing dibawa. Dibawa ayeuna. Anu ieu Heeh, tah ieu mah HP aing pan. bayaran nu 1 juta dina si Osep. Heeh, dina dana nu si Ocep. Eta nu si Ciki coba kamari kan danana can dibawa-bawa can. Kamari tadi. Nya. Dina dana keneh. Engke cokot ku maneh. HP aing mah berarti geus lunas. Oh, heeh. Pas si Ciki coba na tadi kitu. Tah duit anu urang we teh pake nebus HP nu maneh cenah ka aing teh ka. Tadi ngomongna gitu. Wong cenah kop duit anu dina dana cenah nya. Pake nebus ku maneh cenah. Heeh, gatuh. Eta berarti urang geus lunas nya. Heeh. Boga hutang. Heeh. Nuhun acil. Nuhun, siap. Siapnya. Kira itu kumaha? Oh, berarti anu dina dana si Yosep teh keur urang duitna teh. Oh, heuh atuh. Aing lihat yang ieu di kandang embe mah bisa-bisa embe reuneuh ku aing atuh. Namun lihat teu nya si Jiwong nak ka endi nya. Aing piraku ditunda di kandang embe aing ieu lieur wae aing ieu pamajikan aing meureun ngadata udah bilah. Embe ku aing dagoan lah. Ye, Kak. Naon? Sil. Aing keur ngadagoan si Jiwong. Agi hutang aing teh kamari bayar-bayar. Nempo si Yosep teu? Hah, teu. Aya perlu ka si Yosep euy. Aing aya perlu ka si Jiwong. Eupan si Yosep teh ngadekeun HP ka urang teh 1 Ngadekeun juta. HP. Heeh. Heeh. Tapi da
Nyawa zaman kemarin aja teh. Anjing ka aing can bayar-bayar utang di kamari geura. Ngomongna teh bayar isuk. Ayeuna si dagoan ayeuna buritkeun ye. Can aya datang anjing. Waduh Kamara kehet sugan naripu ka aing nya. Mending lieur urang euy. Anjing nya aing pamajikan aing meureun ngadat ieu aing can bayar-bayar setor ke pamajikan. Duh, aing pira kumaha embe batur anjing. Meureun dicarekan ku antur meureun. Aduh, we di dieu kitu. Daerah gua di dia tuh sugan wae aya eta mah da marembe ieu meureun. Heuh pada tambena ge tah. Can para mesti berele heeh. Kayak aya marap ieu meureun. Tah Atuh dagoan heula di dieu. ya ayeuna pak berele mah disangakeun diperkosa ku urang saudara gua geus ya. Tunggan we heula lah. Sugan datang ke